¡Gracias!
Thank you.
Nanya ke tanda anu.
pita ngagoler handap bentangkan mimat karasana bebereman tengah aja dasar kekesian kasarean tekarasa airna cilaka dengit baju jeng calana. Kicaan ku olikar dan make
goreng kutil, tuluy bumbuan samara lotek ngarah jadi candil. Mun mobil geus jadi arek diajaran, bari mawa katel misi meleyeh. Nu dikincaan ku oli kardan make goreng kutil, tuluy bumbuan samara lotek ngarah jadi candil. Rek ngabejaan ka batur-batur cara-carana, sangkan nurutan cara nyeuna insinyur rusak. Adonan tina tarigu bareng jengguran dia, nu dikincaan ku oli kardan make goreng kutil, tuluy bumbuan samara lotek ngarah jadi candil. Mun mobil geus jadi arek diajaran, kincaan ku oli kardan make goreng kutil, tuluy bumbuan samara